Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakimul alim. Alhamdulillah para ibu, para sepuh, para warga sadaya dina wakos urang tiasa petang silaturahim dina pamaosan rutin minggunan. Mudah-mudahan kuwasilah angkatna urang ka ieu tempat, ka ieu majelis taklim sing janten wasilah kanggo kasehatan urang, kulawargi urang, oge kabarokahan kanggo rezeki urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tos kirang langkung 2 sasih name tepang deui. Pengaosan kitab Bulughul Maram di Cilian dipilengkeun eta halaman 347 babna al-khusyu fis shalat, nomor hadis 187. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu an Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la salata bi hadrati ta'amin wa la huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Walahu sareng kagungan atanapi masih ti Jabir bin Samurah an Aisyah katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat nyarios Siti Aisyah sami itu ngadangu kuring nguping kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu eta ngadawuh Rasulullah la sholata teu aya salat maksudna teu sampurna salat bihaudarati ta'amin di payuneun katuangan, di payuneun tuangan, wala jeung henteu maksudna henteu sempurna pangintennya, wala huwa jeung henteu ari itu si seseorang teu kenging yudafi'u nahan hukka itu si jalma kanu keur salat naon al akhbasani dua khubus urang teh kan gaduh dua palawangan payung sareng pengker anu mana urang osok ngaluarkeun kotoran maksana papang sareng ulah nahan ka itu si jalma al akhbasan dua khubus dua anu kotor ya eta anu dimaksud papang sareng masih diterima dari Jabir bin Samurah, diterima dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata saya mendengar Rasulullah SAW bersabda tidak boleh sholat dalam keadaan di depan makanan. Tidak boleh sholat di depan makanan. Dan tidak boleh juga sholat dalam keadaan menahan dua buang air kecil dan air besar. Tidak boleh sholat dalam keadaan menahan hoyong papang sareng hoyong itu maksud dina
bahasa Sunda. Dalam makna al-izmali disebutkan la tashghulu qalbuka ayyuhal musalli wa anta waqifun baina yaday rabbika fis sholati wal yakun ikbaluka fi munajatika lahu ala akmali hali khalil bali la yashghuluka syagilu amamaka qata'amin. Tidak boleh hatimu sibuk, wahai orang yang sedang sholat, dalam keadaan kamu sedang berdiri wakif parkir, wakofa cicing di depan Tuhanmu. Hatimu tidak boleh tersibukkan dalam keadaan kamu berada di depan Tuhanmu ketika sholat, dan hendaklah menghadapmu dalam munajat kepada Allah dalam keadaan benar-benar sempurna hatimu. Jangan sampai tersibukkan salah satunya dengan makanan. Jadi secara tegas zahir hadis ini melarang kita sholat di depan kita ada makanan. Jadi payunan urang teh menuju sholat mah teu kenging aya tuangeun. Itu secara makna zahir. Bisa saja secara makna batin tekenging sholat dari mikiran tuangeun. Memang di payunan mah teu aya tuangeun, secara zahirna teu aya napak mamun. Tapi dina pikiran atau napi dina manah teh ngemutan tuangeun we, ngabayang-bayang tuangeun anu enak misalnya. Sementawis urang nuju sholat nuju payunan Allah. Kan dina sholat teh membayangkan seakan-akan kita wakif baina yaday rabbik, sedang berdiri, sedang berada, sedang diam, di depan kita ada Allah yang sedang memperhatikan dan melihat kita. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak boleh sholat dalam keadaan menahan dua naon anu disebut teh hoyong papang sareng itu pami hoyong papang sareng sementawis waktu sholat tiba berarti kedah dipayungkeun teh papang sareng heula, buang air kecil dan buang air besar. Jadi tidak boleh sholat bari beuteung nyeri hoyong atau napi hoyong papang tekenge. Bagaimana kajian usul fikihnya? Bagaimana para ulama mengkaji dari hadis ini? Yang dimaksud tidak boleh sholat di depan makanan dan tidak boleh sholat dalam keadaan menahan buang air kecil dan buang air besar. Bagaimana hukumnya menurut ulama fikih? Maka disebutkan dalam fikih hadis. Ini menurut Imam Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki dalam menafsirkan kitab Bulughul Maram dalam kitab Ibanatul Ahkam menyebutkan yang pertama adalah karahatus sholati biwujudit ta'ami alladhi yuradu akluhu lima fihi min ishtighalil qalbi wa dhihabi kamalil khusyu'i. Makruh sholat dalam keadaan ada makanan yang hendak ia makan. Kenapa dikatakan makruh? Alasannya karena ada sibuknya hati memikirkan makanan dan akan menghilangkan kesempurnaan khusyuk dalam sholat. Ia kajian menurut Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki. Janten hukumna sholat payunan tuangan teh makruh. Kumaha para ibu? Hukum sholat payunan tuangan teh hukumna teh makruh. Makruh teh secara bahasa dari kata kariha yakrohu. Makruh teh hartosna dibenci. Dan tekenging upami sholat payuneun aya tuangeun atuh posisi sholat teh tekeng payuneun meja makan. Upami di bumi para ibu kedah gaduh tempat sholat khusus minimal di kamar. Syukur-syukur pami aya ruangan
khusus eta mah mushola bumi we gitu. Paranti salat sekecil tempat kangge salat teh wungkul. Bagi kan pangsaena tempat salat kanggo istri mah hujroh. Satu tempat kecil di rumah kita kanggo istri. Privasi kanggo istri tempat khusus kanggo salat ibu-ibu di bumi. Tak kitu janten kenapa alasan makruh salat payunan tuangeun teh? Karena nanti akan tersibukkannya hati dengan makanan. Yang kedua kehusuannya akan hilang. Sebab yang ada di mata dan di pikiran, di hati itu adalah makan. Berarti kehusuannya akan terganggu. Itu satu yang pertama. Yang kedua, menurut Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki, fikih hadisnya dari hadis tersebut adalah karahatus sholat indal khasmi bil baul awil ghaid. Makruh hukumnya sholat dalam keadaan hoyong papang sareng bahasa Arabna papang teh baol, bahasa Arabna teh ghaid. Jadi upami hoyong papang sareng hoyong sementawis waktu sholat telah tiba heulakeun papang sareng sabab upami sholat bari hoyong papang sareng maka makruh hukumna. Tuh menurut Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki. Katos para ibu eta hadis anu pertama nomor 197. Lajeng hadis terakhir di bab al-khusyu fi shalat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala at-tasa'ub minasyaitani fa idza tasa'aba ahadukum falyakzim mastata'a. Rawahu Muslim wa Tirmidzi wa zada fis sholati. An Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana sayaqosna ari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh Nabi at-tasa'ub ari heulai ari menguap minasyaitoni eta ti setan. Fa ida tasa'aba atuh upami anjeun heulai faida tasa'aba atuh upami lamun heulai saha ahadukum salah seorang ti aranjeun falyakzim maka hendaklah menahan itu seseorang mastata'a sakamampuan. Rawa ngariwayatkeun hukana hadis saha Muslimun Imam Muslim wa Tirmidzi sareng Imam Tirmidzi wa zada sareng namihan Imam Tirmidzi hadis ieu teh aya tambihan fis sholati dina keur salat. Jadi faidat tasa'aba ahadukum fis sholati falyakdim mastata'a. Diterima dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, menguap itu berasal dari setan. Maka apabila salah seorang di antara kalian menguap dalam riwayat At-Tirmidzi dalam sholat, maka hendaklah ia menahannya sekemampuan. Hadis riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmidzi. Dalam makna Izmali disebutkan at-tasa'ub yakunu bisababil imtila minal akli. Menguap itu salah satu penyebabnya adalah karena wareg tina tuang. Saur Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki. Salah satu penyebab heulai teh adalah karena perut penuh dari makanan. Istilahil kasal atau karena males, karena kaharoreaman. Itu suara anjeunna teh. Kullu dzalika
hal tersebut dua-duanya mimma yuhibbuhu syaiton, di antara yang dicintai oleh setan. Wareng tuang sareng kasal teh males teh di antara hal yang dicintai oleh setan. Al kasal, kaslan teh males. Jadi males teh ti setan. Sebeuh tina wareng oge ti setan. Sareng males oge berasal ti setan. Berarti urang teh ulah wareng teuing sareng ulah males. Margi wareng sareng males teh berasal ti setan. Karena saur semkuring, saur dina aya kitab. Nah, maka saurna hal tersebut, dua hal itu bisa mempengaruhi seseorang dalam kekhusyuan ketika sholat. Salah satunya kalau kaitannya dengan sholat. Cuma secara umum, kalaupun tidak termasuk sholat, maka menguap atanapi heulai teh eta berasal ti setan. Perintah Nabi, kalau kita ingin nguap hendaklah ditahan. Ditahan naha, dibalemkeun mulutna, atau kalau tidak kuat boleh tapi tahan dengan tangan. Sapalih keterangan mau upami heulai teh tahan ku panangan kenca palih pengker sapertos kieu. Heulai. Kitu soalna para ibu. Disebutkan dina tahlil lafzi at-tasawuf teh fathul fam, terbukanya mulut. Tah semakna sareng hadis eta aya riwayat anu sanes. Eta mah tegas. Idza tasa'aba ahadukum falyadhu yadahu ala fihi fa inna syaitana yadkhulu ma'at tasa'ub. Ida tasa'aba upami menguap, upami heulai saha ahadukum salah seorang ti aranjeun falyadhu maka hendaklah menyimpan itu seseorang yadahu kana pananganana ala fihi di atas mulutna fa inna syaitana dasanya na ari setan yadkhulu eta asup itu si setan ma'at tasawuf sarta heulai. Ieu mah tegas Bu tibatan hadis anu tadi. Heulai teh berasal ti setan. Heulai sebisa mungkin kedah ditahan nggunakeun panangan, simpen dina mulut karena syaiton akan masuk kepada seseorang lewat mulutna beserta heulai. Jadi keasupan setan ya. Bisa keasupan setan. Ketika heulai setan bisa masuk yadkhulu ma'at tasawuf. Kita pangitkan dua hadis anu aya kaitanana sareng bab al khusyuk fi shalat. Anu kahiji tadi disebutkeun riwayat Siti Aisyah tidak boleh sholat dalam keadaan di depan ada makanan, di depan makanan, dan tidak boleh sholat dalam keadaan menahan kencing dan juga bebek. Hadis anu kaduana menyebutkan bahwa heulai teh berasal ti setan. Upami heulai kedah ditahan sekemampuan. Tambahan riwayatna untuk menahan heulai lamun teu bisa pisan ditahan heulai tetap terbuka mulut. Dina hadis anu kadua mah fal yadhu letakkanlah tangan di atas mulutnya. Karena syaiton bisa masuk beserta menguap beserta heulai. Kantos para ibu. Eta dua hadis berkaitan sareng bab khusyuk fi shalat. Lajeng kana bab anu enggal hadis nomor 199 babna babul masajid, bab tentang masjid.
An Aisyah radhiyallahu anha qalat amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina'il masajid fid duri wa an tunazzifa wa tutayyiba rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahaha irsalahu. An Aisyah katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat nyarios Siti Aisyah amaro miwarang saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina'il masajid pikeun ngabangun masjid-masjid fidduri di kampung-kampung atau napi di komplek-komplek wa antunazifa sareng yen ngabersihan masjid wa tutayyaba sareng nyeungitan masjid disengitan tunazzofa dibersihan tutayyaba disengitan. Hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud sinarang At-Tirmidzi sareng disohihkeun ke mursalan ieu hadis. I'tana asy-syari al-hakim bis sholati allati hiya tsani arkan ad-din fa amara laha bi bina'il masajid wa iqamatil madan wa ja'ala fi kulli mahallatin min mahalatil balad masjidan li iqamatis shalawatil khamsi fi kulli yaumin wa lailatin. Syariat sangat memperhatikan untuk sholat, di mana sholat itu adalah rukun agama yang kedua, ruknuddin as-tsani, rukun Islam yang kedua. Maka syariat atau Allah dan Rasulnya, jadi syariat teh undang-undang yang dibuat oleh Allah dan Rasulnya memerintahkan untuk mendirikan masjid atau membangun masjid. Secara dohir hadis riwayat dari Aisyah ini menyebutkan Aisyah bahwa Rasulullah SAW memerintahkan kepada kita untuk membangun masjid di kampung-kampung atau di komplek-komplek dan hendaklah dibersihkan dan diberi wewangian. Jadi ada 3 hal yang diperintahkan oleh Rasulullah berkait dengan dan bab masjid ini. Rasul memerintahkan membangun masjid, membersihkan masjid dan memberi wewangian di masjid. Dalam fikih hadisnya disebutkan yang pertama masyru'iyati bina'il masajid fi kulli mahallatin lis-sholati wal ibadati fiha li alla yafutu ahlul mahallah fadlal jamaah bisababi bu'dil masjid al-am. Disyariatkan membangun masjid-masjid di setiap tempat untuk sholat dan ibadah di sana supaya ahli penduduk tempat tersebut tidak kehilangan dari fadilah sholat jamaah karena jauhnya masjid yang umum. Janten aya masjid khusus, aya masjid umum. Maksudnya masjid khusus pangitan masjid anu dekat di kampung tersebut, bisa sebuah mushola atau tempat sholat yang kecil. Ada juga masjid al-am, masjid umum, maksana pangitan masjid jami, masjid anu digunakan kanggo sholat berjamaah Jumat terutama. Janten para ibu secara wawasan umumna masjid aya masjid anu digunakan kanggo Jumatan yaitu masjid jami, aya masjid anu teu digunakan kanggo Jumatan, masjid kecil misalkan atau di bahasa diurang nama musola tara digunakan Jumat. Zaman Rasulullah di Madinah kirang langkung aya 10 masjid nuju Jumat. Jadi aya masjid utama, masjid di Madinah Nabawi ayeuna, aya masjid di sekitar anu tarbih komplekna
Tapi nuju zaman Bilal bin Rabah adzan tiasa kakuping dugi ka sekitar 9 masjid eta. Anu mana para sahabat kadang berjamaah di situ. Tapi upami Jumatan mah meskipun itunya aya masjid-masjid tetap sadayana ngabring ka masjid Rasulullah SAW, ka masjid Rasul. Jadi nuju salat Jumat mah kedah dilaksanakeun di masjid jami, di masjid anu tiasa nampung seueur jalmi. Bahkan dina bahasa fikih mah kan nah salat Jumat teh aya mutautin, aya mustautinin, aya mukimin, aya mustautinin, aya mutautinin, kan aya anu safar. Jadi ketika hari Jumat pamegat safar, upami tos safarna safar tawil, perjalanan jauh, boleh tidak sholat Jumat, bisa diganti dengan sholat duhur. Aya anu mukimin mah dia keluar rumah tapi tidak mencapai jarak jauh untuk safar, boleh Jumat di masjid orang lain. Di luar anjeunna sapertos abdi sakola, abdi Jumatanana di sakola, di masjid anu digunakeun Jumat di sakola teu di dieu. Eta termasuk mukimin insyaallah. Aya anu mustautinin, aya anu mutautinin, aya penduduk asli ta dina Jumat mah istimewana dina madhab Imam Syafi'i kedah dilaksanakeun minimal ku 40 jam ieu syarat di Imam Syafi'i. Lamun kirang ti 40 teu lebet kana syarat salat Jumat. Maka upami langkung ti 40 mah kedah anu mutautinin, kedah jelas orang didinya anu aya didinya penduduk setempat. Dina Jumat mah sapertos kitu. Masjid sapertos masjid jami ieu. Tos disebat masjid jami bahkan tos diresmikeun ku MUI sareng kecamatan margi penduduk anu jelas gaduh bumi di dieu ataupun ngontrak di dieu sareng tinggal di dieu lebih ti 40. Tiasa ngadegkeun ngadirikeun Jumat. Tiasa eta syarat di madhab Imam Syafi'i. Meskipun di madhab sanes mah teu nyaratkeun 40. Jadi sasakala riwayat eta teh dina surah Al-Jumu'ah ayat 8 10 di ke-11. Kantos Rasul nuju khutbah Jumat tiba-tiba aya nu dagang kapayunan masjid di luar ngalewat. Jamaah anu keur salat Jumat teh kalaluar pahibun kana dagangan sementawis Rasul keur khutbah Jumat. Dina ayat 8 kan kitu. Wataroku kako iman cenah orang-orang kalaluar Muhammad dina keur salat Jumat padahal anjeun keur khutbah keur nangtung khutbah. Aya nu mengatakan jumlahna teh kantun 13 deui. Aya nu mengatakan masih ada 40 orangan deui anu dikaul diambil ku madhab Imam Syafi'i pamit telepat berpendapat nya masih kena aya 40 di dinya. Gitu. Di sebagian tempat kamu mengantisipasi bilih teu sah salat Jumat pami kurang ti 40 teh sok salat lohor deui. Anu madhab Syafi'i anu ketat pami kirang di jumlah 40 jalmi masjid ieu teh sabarisna kirang langkung 20 jalmi. Jadi 2 jajar tos memenuhi kan biasa sok deui ka 4 deui ka 5 jajar. Insyaallah lebih ti 40. Tahu pami sholat Jumat kan sajajar bu, berarti kan sekitar 20 jalmian. Jadi beres Jumat ada yang mensyaratkan kudu sholat lohor sahur nanti kirang tina 40 eta di madhab Imam Syafi'i. Kita sedih kawasan pengetahuan tentang masjid. Jadi Rasulullah dina hadis ieu miwarang kanggo ngadirikeun ataupun ngadegkeun ngadamel masjid di komplek adur tina darun teh bahasa Arabna teh komplek darun bahasa Arabna komplek teh darun jamakna dur komplek. Jadi Rasul miwarang ka urang kamu ngadirikeun masjid di komplek engke pamitos aya blok D misalkan mun cenah teu biting bari ngadamel itu tiasa misalkan masjid kecil atau musola dalam bahasa kita. Tapi tetap ketika Jumatan mah ka masjid jami anu jelas tos diresmikeun legalna aya di KUA tapi di kecamatan resmi boleh melaksanakan Jumat di sini.
Terus anu kadua, masjid teh kedah dibersihan saur Rasulullah teh. Wa antunazzofa bersihan. Simkuring upami Jumat pagi-pagi angkat sekolah di masjid anu paling kanan pas tanyakan di dunia teh muncul ibu-ibu sok dijadwal jika nanti bersih hari Jumat. Nah, saya kan pemiku orang ditiru setiap hari Jumat ibu-ibu biasa ngajadwal sabaraha jalmi kalau bebersih masjid sasapu ngepel sareng anu sanesna di luar sareng di dalam. Anu katilu Rasul miwarang ka urang kaitan sareng masjid teh wa'at tutoyyaba kedah diseungitan masjid teh panginten ngangge semprotan minyak naon lah gitu ge panapi nganggo dina kipas gitu ka aya. Nah di masjid abdi di sakola pami Jumatan teh karpet teh tempat sujud teh disemprot nganggo minyak sadayana. Jadi pas sujud teh lawas seungit gitu kan. Jadi teu bau karpet teh tempat sujud teh. Begitu panginten para ibu para sepuh sadaya aya 3 hadis nu tiasa dibahas di dinten ayeuna, 2 hadis berkaitan sareng khusyuk fi salat, 6 hiji hadis berkaitan sareng babul masajid, nomor hadis 188. Katos para ibu para sepuh sadaya. Mangga bilih aya pertarosan anu tiasa diwaler anu tiasa dipending. Mangga.